Oke, Om. Si abang teh tugas di sekolah. Tugas naon? Ngumpulkeun ban kurut, ban bekas teh. Ban urut. Heeh. Nah, terus Boga teu? Heula. Oh, aya tuh. Di mana? Tah handapeun tangkal sukun teh, geus teu kapake geus bawa be deh. Jang iraha? Jang isukan. Emang aya? Aya geus geura bawa be jit mah. Handapeun tangkal sukun. Heeh, geus teu kapake bawa bae lah. Sing ngilik heula. Heeh. Dol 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 dol. Dol. Majar ini tangkal sukun nah. Majar handapeun nah. Mana heuh asa. Jir, buah edan si Om. Ya, aku tugas jang ka sakola dibere bandoser. Iya, kumaha mawana ieu mah. Om, Om, teu baleg heueuh bener jam menit si Om mah. Huh.